patah ingat ingat ke segala rewas teh teh kumaha aki-aki teh ih pake ngejemel segala ni nah naonan kumaha lamun rag-rag jantung karena rewas teh mereka langsung deh mah aduh tobat teh ingin-ingan iya teh salira kakang deh calik kumaha itu nasib mungkin bapak bakal tanggung jawab cik atuh kumaha carana ieu kalakuan Arjuna nepi ka kitu keun kanya ama kadeudeuh mah temus kana jantung bapak tangtos nya eta sanajan bari jeung ka anak sampeuran mah cepot kalayan izin anjeunna kodrat irodat anjeunna ridho anjeunna Rohman Rohim anjeunna sageur karena anjeunna walah eta waras tuni jati-jati itu makaning waras aluya sageur aduh tobat teh nuhun kakang mah sing kalulis Aya ka geus hirup? Geus. Coblak. Aji leing. Hah? Aji leing. Paeh keneh. Aya nu paeh nyieun kopi mah. Hudang. Ya, ma. Ma. La. Nao. Aya budak ngora dulu. Ma. Sastrijingga. Bapak kemana, Ma? Bawa dibawa ku Arjuna jang dek dicacak. La ilaha illallah. Kemana, Ma? Dibawa nama dik di udah gua abdi. Lah, ulah jang ke urang badami heula jeung Ma. Budak ganteng. Alah. Hei. Sahada teh? Sahada teh budak ngorak. Iya budak ngorak kasep gitu. Cai teh mah. Tanya ku mane. Moal kitu nunda ge cicilan motor. Korektor. Tilising meureun tilising. Da motorna ge geus anu nginjeum. Kudu nginjeum dijual deui. Saha? Ngaran kaula Dewa Nur Cahya. Ya, Dewa Nur Cahya. Dewa Nur Cahya. Dewa Nur Cahya, urang sawarga lain. Urang mana? Urang dunya. Oh, dewa ngaran meureun lain profesi. Apa aya di dieu mah? Ieu teh jang. Salaki emak nu anyar. Nanaonan ari emak ite. Can ge tiluna. Uma lamun panggil ku Kang Uyud. Buser. Mak lamun kronologis na kieu emak terlibat. Nah, bapak ayeuna maot emak kawin deui. Boa-boa aya permainan di belakang. Aya naonnya kejadian mak? Da bakal disusun ku buser mah. Ku polisi mah aya janji teh tadi da yeuh. Anak mana sih leung? Teu kaula mah urang dieu. Nanaonan mah? Can bubar idah mun idah teh mah teh. Kumaha eta kajadian kieu? Nanaonan ari mah atuh? Can bubar idah bupatina ge aya keneh. Karek ge saja mun geus aratul. Karek ge saja mun geus aratul. Mun teu tiasa nahan. Kelanan mah bahaya ieu mah. Kumaha mimitina eta cikeneh mun teu dihampura geus rada nyem.
Dongengna sing kumaha kronologisna? Mate jejeritan bapak maneh dibawa ku Arjuna, mate pangawakan awewe dek bisa nulungan kumaha nempo anak para rae. Ma jejeritan ai keur jejeritan kitu aya nu datang ta ieu. Hei pek tengah daun ngahereuyan ka emaknya kumaha teh dipenta tanggung jawab. Cing teh lamun anjeun wanita atawa kitu cing tanggung jawab sok pangnyageurkeun anak kaula. Lamun anak kaula cageur kaula terek ngaku salaki kitu kasalahan emak. Ieu teh nyaah ka maneh bela ka maneh nepi ka ngorbankeun diri. Ah abdi mah kajen paeh we. Da, nyeri hati abdi ge teh. Kalau beki nyeri kan? Kalau beki nyeri emak. Kalau titinakeun. Maju kena mundur kena ite. Oh, eta. Kira aku we bapa maneh ieu anu jadi gaganti bapa maneh teh ieu. Moal. Burung palung bodoh gelo semar teh bapa kuring bapa panjati. Oh, bener kan. Masalah buat aku. Pokoknya mah kajaba pamulikeun mio. Sarana yang mio calaksana. Aya we. Aya we tanyakan teh sieun. Heuh, sieun teh mah reeh kuwi teh. Pamulikeun mio weh mesti. Bapak maneh ieu teh Jang? Moal. Moal ngaku nulian Semar anu geus hese capek ngurus abdi. Moal ngaku nulian. Ayeuna mah eta mah da urusan emak, emak indung sampeuran abdi, emak rek kitu rek ieu mangga teteng abdi mah rek ini teh ti dieu. Ngan gono gini jeung bapa kumaha? Tanah anu 50 tumak. Tanah anu mana? Anu geus dijual di Kabatur. Kita mah hak batak sakan. Alah. Ah abdi merek mio sih mah ti dieu mah. Da mah tega. Moal tega. Keur mah ditinakeun ku bapa. Upami abdi cicing di dieu pasti inget wae ngalamun wae kana ieu kajadian. Kalau beuki nyeri, bapa maneh ieu teh? Lah. Ngomong ka mana karep silih. Yang di anda, ayah yang di kadek mana mah jadi naon. Pokona di dinya ulah nyeun masalah. Pokona kuring rek init. Pokona didinya tong nyinggung ka kuring we. Ulah ngomong sa ucap oge. Bisi ieu peureup nyayang tangna careham. Ulah dipancing ieu pokona kuring ieu. Can karuhan kanyaah didinya jeung kanyaah pa kuring. Benar. Aku bapa maneh Jang. Moal. Hayang naon maneh? Moal. Sok ieu mah. Kahayang maneh disumponan ku kaula aya naon hayang neungeulan si leuing lain nepi ka kitu eta mah bakat kunyahkeun weuweuh ieu teh bapa maneh Jang bapa maneh moal dawala saeutik gedena maneh teh geus boga elmu ti bapa maneh sok tempo saha yeuh tabroskeun paninggal teh. Punyungeun abdi, semaheun abdi, damak daun abdi. Da naon sia teh? Mangaruhan aing. Wah, bae kapangaruhan. Kacuci otak. Leumpeuh yeuni sia kacuci teh otak teh. Jo ka doktrin sia teh. Heh, bapa kuring asli. Wah. Aya sia aya bahan sia di paehan ku aing. Aduh nuhun bapak. Da mah mah deuleupi duit. Asa kasep, asa ngora, asa gini, asa reunceum. Isna teteh. Apa da wala? Paingan mah bogoheun ka bapak. Anu aslina mah. Sia mah kapangaruhan. Ameuan sampingna ngarasa. Samping naon? Sampingna kapan aya ciri na? Bapak mau buka ciri
bener sak abuan sengit kastori kemang sawarga lisah sawarga dibagikan kamari di samping tokang aja deh ulah kacang nafsu la ilaha illallah. Umah aja ya bau emak ini Lisa anu sok diangge kuma itu nya. Luar biasa mun bejaan kita tadi teh. Alah. Nanaon anu teu teh kolot teh. Ai itu nu dibawa ku Arjuna, wujudna. Cangkangna ta ieu manukna ieu eusina. Ieu teh manuk bapa. Anjir geus sareng. Mun isa gede kitu manuk bapa. Kumaha ieu teh maksud bapa teh? Urang bajuang ja. Peting engke raja urang bakal aya nu nyulik. Jadi urang bajuang pikeun nyalametkeun raja urang. Kahiji, kaduana urang serang nagara awu-awu langit geus waktuna. Urang teh keur dikepung ieu teh ku rupa-rupa. Ka ekonomi-ekonomi geus dijajah ku Yahudina, sifat-sifat Yahudi nyaeta kiriman ti nagara awu-awu langit. Allah teu karasa nya, Pak. Pemuda dicara rekok narkoba inuman keras jeung sajabana tagini. Dalam mental. Mangerti karasa ieu namanya. Iya karasa, Pak. Hayu berjuang jang. Moal kuat itu masa nagara jeung sekutu-sekutuna geus loba. Ceuk maneh. Kuat jeung teu, na teu naon ai bajuang mah. Nya teu naon kita oge hiap teu naon. Ngan da moal cukup ku tiluan atuh. Oh, hayang loba batur. Puguh we. Bener, iya. Ma, taulanun. Naheur cai mah. Gula beureum dan cai. Naheur cai gula batu teh geuning. Gula batu. Teh tubruk. Ya teh tubruk. Teh sin teh gula batu. Mangga kaulanun Kakang Semar. Naon bapa teh naheur cai kangge? Apa hayang loba batur, Lin? Maksudna pindah ka dieu. Nah, pindah ka di diukna. Maksud bapa, da wala. Lah pindah. Rek naon Pak teh? Lajeng I Dewa Nursahya. Duh, ieu ge meureumkeun socana. Rap sidakep sinoko tunggal mati ini babahanan catur dria. Catur? Catur arani ngopat dria. Dria angen-angen sir budi cipta rasa. Nyaita ngagupai wujudna anu parantos dicacak ku Arjuna. Anu parantos dibungkus ku lawan bodas. Dikupai tikanggangan. Aku cing berlesah. Arjuna dikatakan poteteng milarian wujud semua. Doh, langit tanpa hilang tanpa kerat pada hati berlesat kaya balik deh ke pancerna. Nyata mangrupakeun katumiri nanging warna nu beda. Nyata putih kuning abang ireng nyirorot di awang-awang. Ngagejlik di payuneun bumi na semar di buruan malah tina opat warna teh teh ngawujud jadi manusia opatan ngajajar tingali saha di hareup. Loh, Pak Omuing aya cahaya naon Pak tutututututu sing karunilap kulang naha geuning jara di jelema Omuing nya ceuk aing oge Star Trek teh. Oh eta teh makhluk planet sejadi cing dewa lain teh kitu cicing kekenya peureukeun
Hei, dulur kaula anu opat, iap ka dieu. Kumpul. Urang badami heula kumaha carana pikeun nyerang ka nagara awal langit. Nah, saha teh, Pak? Saha? Tanya we kumaha engke saasana. Sampurasun, rampes. Wilujeng tepang deui. Nun, mangga linggi. Aduh. Salamet astajinga dawala. Or saha ieu teh? Saha ieu teh? Bapa mana yang? Keh, ku kupingan teh bapa abdi. Pak, saha ieu teh? Eta bisi jawabanana. Cenah bapa mana? Saha ieu teh? Dawala, ieu bapa mana yang? Wilujeng tepang deui, mangga linggi. Aduh, salamet keuning maneh cepot dawala. Saha ieu teh? Bapa maneh jang? Bingung aing. Wilujeng tepang deui, mangga linggi. Nuhun. Maneh salamet dawala astadinga. Bapa abdi deui, bapa maneh jang? Wilujeng tepang deui, nyuhun nuhun mangga linggi. Bagja salamet geuning maneh. Nya bapa abdi keneh. Geuning nyaho bapa maneh kaula? Ada beja tilu tukang itu tilu datang. Nuhun. Pak. Sing anu balik kita saha anu opatan teh? Bapa maneh teh? Heuh jeung bapa di sarua. Heuh salaki mah kabeh. Heeh anjir. Mah kuatan kulima anu. Rasa malam.
Bingah kasumpingan anu opat wireh anjeunna salaku panserna luar biasa bapak dewe waloh leres kang kajaiban teh ieu bapak teh ya lang Lailatul Qadar oh ieu teh iraha wae Lailatul Qadar mah datangna rek teu puasa wae merekangnya. Unyungan abdi, semahan abdi, damak-damakan abdi. Nah, ujang? Bagja, buka gaduh ramah gitu. Abdi teh bagja. Gaduh bapak parantos bisa ngebuktikan lain dengan ukur loba sahur tanpa bukur, loba carita tanpa nyata. Biasa ngebuktoskan. Bapak sekuningakan ilmu papat kalima pancer. Ayeuna parantos tiasa dibuktikeun laingan ukur dina sahur. Nuhun Pak. Wiridkeun buru-buru ka abdi ta ilmu teh. Mempenghirup keneh kolot teh korehan. Alah heuh. Naon jo heuh. Anu sok didongengkeun ku bapak teh geuning Pak, bagja abdi boga bapak teh. Curiga ye. Didongengkeun naon? Nyaeta bapak sok ngaharewas ka abdi nyaeta aya ilmu anu disebut papat kalima bunga haji mun kawasa di jalan. Geus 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 ka mana karepan eta teh. Rukun Islam kamana? Ka mana e karep si eta mah? Si eta mah. Jauh-jauh. Ieu anu kasebut ilmu papat kalima genep 7 8 9 jeung lima menit mah bener keneh ngomong nanti dengan kaituna rada leuh
Ngacapru. Itu gitu mau moga sawah ini. Segala boga itu gitu. Panas ke stasiun elap tilu. Alah. Kaula parantos nyubadanan kana pangangkir salira. Mu dinalaresan dia bade nyangakeun ka salira salaku panserna ya. Margi aya keneh di salira walranana nyaeta ilmu papat kalima panser ayeuna parantos ngawujud kieu papisahan dina ngawujudna model kieu geus misah-misah nyaeta dat sifat asma afal. Wah eta ulah datna kieu sifatna kieu kantun asma jeung afalna nyangakeun ka salira. Geus teu pikaharteun aing ngomong nage. Teu teu kapikiran kurang. Pan asma teh batuk lain. Mengi. Eta mah asma. Asma bengek atuh. Istilah kedokteran eta mah atuh asma batuk mah ilmu medis. Pan sipat mah eta asma. Ieu mah ilmu. Ilmu asma. Ilmu agama. Ai dat teh naon? Dat teh wujud, sifat, rupa, asma, ngaran. Apa? Pagawean. Tah kitu aing teh bejaan di baheula. Oh, di baheula di bejaan tapi tara diapalkeun. Bari lagi ngapalkeun kitu meni mah cuul. Si eta mah da kana kitu wae. Paingan sakola da teu naek-naek. Paingan ngaheukeuh di dinya sakamana. Bari kana naek ah lebet ting beban. Nu penting mah nyaho. Penting mah nyaho kana sih. Anjeun teh nagih. Soal asma jeung apal. Leres, sae. Asma anjeun memang alamat. Jadi pingaraneun anjeun teh gumantung kana warna sewang-sewang. Warna kaula bodas. Jadi pingaraneun anjeun teh Sanghyang Nur Banyu. Sanghyang Nur Banyu ari ieu pusatna Dewa Nur Cahya. Kaula gumantung kana rupa anjeun Dewa Nur Bayu. Nur Bayu. Oh, Bayu teh koneng euy, angin. Kaula beureum anjeun Nur Geni. Kaula nu hideung Nur Bumi. Dia ge akas sarua genti da beureum naon nurus tunjung. Alus, alus lewat nurus tunjung. Geus sia nu rulung. Naon apal kaula pigawean anjeun memang aya. Naon tewak Arjuna. Siap. Wayahna Arjuna bawa ke pansuran Talaga Arum. Kuyuk didinya. Supaya ilmu tenungna ngensar tina dirina. Jadi pangna Arjuna kitu teh ditenung teh kurajan. Dipangaruhan. Paehan Arjuna teh tuman, is ulah. Naon dasarna? Boga namaehan Bapa Uing. Nasaha nu paeh? Oh Bapa, geuning hirup keneh. Heuheuh nya. Alah, oh oyoy. Hikmahnya duh. Ulah ujug-ujug amek kana proses. Eusi na tungtungna jang. Tobat teuing Gusti. Hampir-hampir aing nu katenung mah. Jadi balikeun deui manusana. Siap. Dupi kaula Nur Bayu jeung Nur Geni gawe bareng.
Maksud? Pang nyokotkan Bima sebab muak kucukup kuserangan kuduaan cokot Bima aina tu bebes dina letak korban pengkhianatan Arjuna. Oh saya anjir gus aya korban. Nyo gus korban kang tarakana. Rame di luar dewek teh gini gus. Nya an hareng he ngidunya nya. Saatosna Arjuna eling bawa ka uang langit. Didinya kumpul, didinya urang miti nyerang. Tiker kulon wetan kidul kalian. Bima non teh nya, sap. Dupi kaula tepungan Kresna. Oh kaula, siap. Bejakeun ka Kresna. Iraha kitu mayar hutang? Naon? Panya Gusti Batara boga hutang atuh. Batara buka hutang. Nah, ngahutang naon Kresna eter gomean jalan acan wae. Acan. Acan. Bejalan Kresna. Siap. Dupi salira kaula marek melaan heula raja yen peuting engke rek aya nu nyulik. Sae mah apa? Pada-pada berjuang. Iya. Tah kitu Semar teh tara dendam ka batur tara. Tapi ngabuktikeun gawe manehna mah. Dina gawe. Jadi kaharti gua jadi pangna Arjuna kitu teh moal kajadian kieu meureun. Tak kitu. Gitu. Jadi cokot hikmah lah. Berpikir mah beunah. Gatot Kaca eueuh gawe ke mah. Eukeur Gatot Kaca teh keur naliti jelema ieu. Gerang ke bakal kapangih pisanana. Tah, kaula dek nanya ka anak kaula pot? Dek milu ka bapa nu mana maneh? Tah. Anjir, bingung ayeuh. Mana yang kudu milih? Ah, ka Ibu Ida we kuring mah. Heuh, mun kadinya mending adorong Bu Ida we. Heuh. Nya anu ngajorong, anu ngarojong emak deuleu. Wah, koalisina Dewa Nur Cahya. Lumayan, Nur Bayu. Nur Bayu, Nur Banyu, Nur Geni, Nur Bumi, Nur Ulung, Nur Sanad. Loba. Heuh. Loba pisan teh kuring Abang Malih teh ieu, Pa. Nuhunah. Lain dek minum kah papa nu mana mana? Anu lupa duit, ni kuih gua. Saya tahu minum tapi duit. Jom jem pancer na, jem pancer. Nak kenal jem kau lah. Syak itu kau lah perbios ni nak. Bela, cepat Arjuna. Cepat eling deh. Perbios, los. Nepi katunggal engkau nggak boleh sahden lu. Kawas kilat. Kaulah dek ngabantun Bima. Ya, siap, siap. Padeka Kresna. Los. Karah teh Arjo Yudhistira teh raja urang teh rek aya nu nyulik. Ayeuna keur ngajedog tuh di perbatasan. Ngadaguan waktu poek peuting. Keur diinser eta ke Gatot Kaca. Ke ai bapa uninga ti saha eta kajadian kitu. Kapan sapanjang gering teh bapa teh anjeungan-anjeungan? Ngamonitor. Anjir. Ngamonitor. Si horeng gering teh meureungan ngacelengkeun satelit. Ta eta. Jadi kas. Wah, bapa aing nya jadi kasadap teh. Aya kitu ilmu kolot teh. Wah, pengalaman kolot. Lain sagering-geringna kolot mah gering oge. Lain. Iya, si goreng gering teh kolot mah tara kabawa gering. Tara. Hateuna mah cageur ya, kalayangan. Kalayang mah hateuna. Ringan budak leutik bisa ngapung, ngapungna teh tengah peuting. Iya. Nguliling ka kalayangan. Neangan nu amis-amis. Sarupa ning bubuahan naon bae nu kapangi. Hayu beurang meuni rayud. Gagarantung kitu. Ada sarua rayud eta teh. Hei puting, nyaring wae. Nges, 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 nges. Hehehe. Lah, naon, siapkan dari pakarang, oi. Nyalametkan Raja Urang, siap. Dewa Nur Cahya Sabadana. Doh. Riungan sareng
sadayana dulur-dulur anu opat. Sejak pamitan heula ka garwana ka Siti Raden nyaeta rek melaan Raja Nagara Yudhistira anu rek diculik leungeun. Kurang awa-ulang ge. Pek cingeunah seuri anjeun. Tapi nu seuri paneuri eta nu bakal meunang. Paheta. Duh, yeuh. Kacarios Raden Gatotkaca. Nyaeta keur naliti jelema anu kakalentengan. Walah, leres. Hiji leuweung. Nanging teu acan ngayakeun tindakan soteh can ngadampal perbatasan Amarta. Sumuhun. Ayun-ayun lah
di ayun ayun kusinnya ngintip-ngintip jelema anu ngalengkahkeun suku ka perbatasan Amarta. Duh. Yakin bakal diayakeun tindakan lamun asup ka nagara. Anu dina danget ieu paningalina. Wah, watek wantos Raden Gatotkaca dudu wong samanea. Duh, ieu ge. Satria ingkang sampun tutas tining didikan rohani jasmani dening katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan. Paningalina seukeut oge pangdanguna. Walah, tenan. Lajeng bade nalitina ti awang-awang Gatotkaca nojerkeun sampeanana melesat ka geganawian. Jam deui aing ngadaguan puting. Ngantosan jempling nawe kulang. Nya eta dek nyulik anu ngaran Yudhistira Raja Amarta. Wah, sae kulang. Dan numutkeun beja mah cenah. Pandawa mah di mana? Lanceukna kitu teh kitu we sararea. Sadayana kulang teh. Syampurasun. Saha? Wah, sae. Geuningan Ki Adi. Leres, kadieu. Wah. Nanaonna di tengah make nuturkeun. Sadayana aya, Kang. Kami wirangan peuteut. Jeung saha? Kaula nyorangan. Dek naon? Atawa aya kajadian naon di puseur dayeuh?
Beuli ngawartosan Akang. Daun. Ulah atuh dumeh beurang keneh. Siapa berang bakal keganti ku puting. Ulah atuh mun keur halodo siapa datang hujan. Bakal datang hujan. Ulah atuh lamun keur loba hujan siapa bakal halodo. Bakal mangi halodo. Maneh ulah keung ditinggalkeun panon poe siapa bulan dek nemongan. Ulakeung ditinggalkeun bulan bakal poek sabab panon poek bakal bijil. Ya, aiku kicu teh mah. Naon? Maksud tujuan mana? Aye jelema teh sok aya akhirna. Tingali dina rukun iman anu dipibana ku manusia. Dina eta rukun iman aya percaya kana poe akhir. Yen urang teh bakal aya akhirna kikieun teh. Tiap aya setar pasti aya finish aya. Ieu kajadian teh aya contohna. Kacontohan ku uing. Kumaha? Saangkatna Akang teh abdi ge mios. Akang angkat sumping tamu Dorna jeung muridna anu kasebut Arjuna. Arjuna mana teh? Arjuna Pandawa adina raja nu rek diculik ayeuna. Tuluy. Nah. Ai maksudna datang Arjuna teh dek guguru ka saha ka raja urang. Tuluy. Atuh ku desakanana Dorna. Arjuna teh ditarima jadi murid. Ceuk raja kaula bari disatukangeunana aya politik ongkoh. Nya tepikeun ngancurkeun pamadegan urang Amarta. Yen Arjuna ditarima ku guru tapi syaratna kudu maehan heula jelema. Semar anu kudu diala nyawa dipetik pati ku Arjuna dipentas syarat kudunungan urang ku raja urang. Arjuna teh ini atuh kaula kudu jadi saksi ka Arjuna. Ai Dorna na balik eta mah si eta. Si eta mah kitu lamun pecek cokeun si eta mah sok eueuh. Hartina mah si eta mah sok nepakeun jurig pateuh ieu teh. Di mana rame-rame seleke teh teh ngadukeun. Di mana geus ribut manehna mah lompat bari surak. Tah kitu ngaliarkeun taleus geus can dipelak. Tuluy. Nyaan Arjuna teh nepi ka tega maehan oh nyilakakeun lanceukna anu ngaran Bima duka kumaha ayeuna ge Bima. Ye. Langsung Arjuna teh caritana mah hasil we mawa Semar bangkena. Teuing dikumaha teh maehanana. Teuing dicekek. Da geus paeh dibawa ku Arjuna teh. Saha teh? Semar. Dibawa rayon. Cekeng pek atau cacang kaya. Ho, luas eta Arjuna nyacang Semar. Leungeuna sukuna. Bungkusan teh kulawon. Darangkeup tuur eta kaula jeung Arjuna di leuweung. Di leuweung ceket kebon tiwu. Eta teh. Tuluy. Ngaralamun dek balik ka nagara awu-awu langit jeung kaula. Cekeng hayu atuh Arjuna ulah lila teh ngobrol. Nah, atuh eta mah gemolan Semar teh barang diangkat teh hampang eueuh naon-naon. Dah,
Leungit wujud Semar menang nyacak deh. Ulah wakah kana mitos ya. Nah, bisi dia akan mau. Ah, da kudu aya tapakan tali na pageuh kene. Mungkusana na hareupeun panon di talianna na pageuh. Abe babari digotong wala awi kaula teh make awi tali ongko. Abe bisa ditanggung. Ngan hese nanggung na ikaw lama jangkung Arjuna penek jadi nyorosho doi ke Arjuna. Kebayangkan ngeri syo. Arjuna nanggung. Eta nina perbah mudun manehna pang penek na diharap. Nyorosho gebut atau kena punduk na. Ngeri pek bayangkan. Sesorosho nane berjalan. Legit eta wujud Semar teh. Kagetnya, kaget. Da teu mungkin, teu mungkin. Bangke jelema bari meunang nyacak leungitan. Hebat. Katatang koteteng kaula teh jeung Arjuna neneangan heuh eta bisi eta curiga mah bisi dihakan maung atawa bagong. Keur neneangan kitu lila ti lila na atuh eta mah kurunjung teh jelema jangkung leutik.